Tepang deui nya. Alhamdulillah tepang deui aduh. Hatur nuhun pisan Mang Egi ayeuna kan si channel Tembang Sunda teh tos kenging pinnya eta berkat Mang Egi kapungkur tos dipasihan terang daftar Google AdSense di kumaha. Da abi terang pisan kan YouTube nya alhamdulillah lah. Kumaha tah ayeuna tanggapan Mang Egi tos kaluar pinnya kantun ayeuna kantun unboxing kumaha perasaan Mang Egi. Abi ngiring bingahnya. Ngiring bingah ka Tembang Sunda tos datang napin Google AdSense. Ngiring bingah eta teh ngantosan sabaraha lami nya kapungkur teh. Oh, upami tipas daftar mah Mei aya 3 bulanna relaksasi lah. Relaksasi. Kahambat ku lockdown teh ya pangintennya kali itu alhamdulillah kamari tos dongkap. Tos dongkap. Nah, ayeuna mah panginten tos terangnya tos aya pina ayeuna teh bade unboxing. Tapi abi unboxingna moal duaan. Aya deui. Anu nyekal hiji deui nya. Anu nyepeng hiji deui kumargi abi lah tos berjasa ageng pisan ka anjeunna lah dugikeun ka ayeuna tos meuni teh nya tos iklan deui kitu. Lain orang sauran. Anjeunna teh salah sawios naonnya sanes mucikari sanes. Naon nya? Pejuang naon eta nya? Pejuang wanita juga nama. Nah, ini orang sauran. Mangga. Mang Ade. Sanes ade lono. Sanes janten duta kuliner teh sanes. Ieu mah Ade mogok. Alhamdulillah. Mang Ade kumaha damang? Alhamdulillah. Sarensa ka dieu? Nyalira ada tanya. Hampura tanya iya bisa ngiola. Suruh tanya. Alhamdulillah. Tah, Mang Ade di Cikopian lah. Ayolah tuh. Jangan kieu abinya kamari tos ngabeurkeun Mang Ade anjing aya jadwal tuh Mang Egi anjing aya jadwal tuh nah kalaresan abi di dieu teh urang sanesnya isanes bersejarah lah ieu mah nya bersejarah antara aku dan dia. Kamera ka dia wae bahaya lah. Astagfirullah. Demi naon cik? Demi aku dan kamu. Ya kalaresan ayeuna si Tembang Sunda teh tos nampi pin. Alhamdulillah hatinya. Sanes pin bebe sanes. Eta mah duka berlaku kene duka henteu gitu. Oh, mohon. Baegi tah ayeuna urang ieu lah, urang langsung wae nya. Langsung wae kanu intina pin. Mohon supados teu sabar nya teu sabar pisan. Soalna kamari abi bade unboxing berepet sakedik. Mang ulah ka dibuka cenah. Bahaya cenah eta mah. Tah ayeuna urang jadi bebas pagitanya. Bebas eta mah. Ayeuna urang buka supados teu nyongcorong teuing kanu waktosnya kumargi ayeuna tos Rabu sabar ayeuna teh. Rabu salapan. Jam malam Jumaah. Zaman kol kliwon. Terbojo-bojoan abi ke situ. Nah, ada gitu. Ka mana heula? Tong belok heula. Bacot. Tah kitu wae nya ayeuna urang masuk ka intina nya. Nah, tah mana eta nya? Mana Mare? Mana? Cikorehan ini Cikopi geura Mang Ade. Oh iya geuningan tah. Ieu baraya tah. Kalau ayeuna disoekeun. Iya soek. Tah ieu teh kamari teh ku abi teh bade dibuka nya. Aya saur si Mang Ade teh, "Mang ulah ka dibuka cenah, bisi jerona tuyul." Ade ieu tah ieu tos dibuka. Intip lah bisi aya ieu. Bisi aya kenangan di dia nu tidak terlupakan. Kalau sayang bungkus. Ya orang bukanya Bismillahirrahmanirrahim nya mudah-mudahan ieu cing barokah nya urang bukanya juga bungkun atuh. Tah ieu aya jadi penyemangat anu dinu sanes lah. Mohon kepada urang teh kan Mang Egi ada ngadu channelnya. Insyaallah ke nuturkeun nya Eginya Mang Ade oge nya mudah-mudahan juga ketepaannya. Amin. Namanya Jepang we heula. Ya namanya. Tah, aya orang buka. Nah, mana tayar terus aja nih teh. Tah eta naon eta teh Mang? Naonan?
buka wae teh mah. Buka, tapi ya umatnya ka baraya upami hayang nyoekeun ya kan terus aya sesuai di ieu nya. Iya, mohon tah ieu. Sesuai di dieu. Si nomor pin teh di belah dieu. Nah, di dieu. Ulah pin ka soek, komo jiga hate mah soek ulah. Bahaya. Nah, terus kumaha deui ya teh Magi? Oh iya. Oh iya dinya. Iya, sesuai ya. Sesuainya. Duh. Ye jigana bunga. Iya. Mang Egi jigana hayangnya. Bunga pisan, hayang pisan aslina. Pisannya duh. Ieu teh surat cinta ti Google. Nah. Google wae ge bisa mere surat. Piraku euy, si itu teh mere surat ka urang. Ah, ieu baraya tah. Tah ieu nomor pina di Ieu dieu. nomor pina. Aya genep digit. Aya genep digit. Tah Magi di dieu teh aya langkah-langkah deui ieu teh. Jadi jangan perjalanan urang teh tebih keneh. Tebih. Upami diibaratkeun bade ka Garut, ayeuna teh masih keneh di Nagreg. Macet. Bacakeun dong ya? Bacakeun ya. Oh Magi bacakeun langkah ieu ti pertama we bacakeun. Iya, Google AdSense tah. Nomor pengenal pribadi, PIN Google AdSense Anda. Selamat datang di Google AdSense untuk mengaktifkan pembayaran Pembayaran. Anda ikuti langkah-langkah berikut. Oh, jadi urang teh misalkeun arek ieu teh narik teh kudu narik naon? Narik hate si manehna keur urang. Nah, eta. Jadi aya langkah-langkahna deui. Cik bacakeun deui. Jadi eta aya 4 langkah. Sok, Langkah hiji, masukkan akun ke Google AdSense dengan alamat email dan sandi yang Anda gunakan selama proses permohonan. Nah, janten kedang ngalabetkeun di email masuk ke Google AdSense. Nah, iya enak aya nu kadua, enak teh. Langkah-langkah nu kadua Mang Ade hoyong terang cobi. Langkah nu kadua. Klik ikon roda giginya, lain gigi ieu. Dan pilih setelan antara aku dan kamu teh. Dirinya harus disetel teh acan. Tah ayeuna anu katilu abi ah. Langkah anu katilu teh dibilah navigasi kiri, klik informasi akun Anda. Terus dia verifikasi alamat. Ayeuna langkah kaopat ku abi dibacakeun nya. Langkah kaopat. Masukkan PIN seperti yang muncul di sebelah kanan. Tah jadi di kanan itu aya PIN. Aya PIN paling dia nya. Untuk informasi selengkapnya lihat panduan pembayaran kami di pusat bantuan. Tah gitu pangintennya. Abi tos buka PIN ieu, ayeuna urang tutup deui ah. Tah berarti janten ieu teh kanggo motivasi kanggo YouTuber anu nembe ieu pangintennya nu pemula lah pemula nu ieu lah mohon bahwa orang teh kudu semangat gitu berjuang. Jadi kieu Mang Ade kumaha tanggapannya tembang sunat channel tos kadokapan PIN kumaha rasaan rumah sama Mang Ade ayeuna rasaan kumaha atanapi binga atanapi sedih nya ari sedih mah tong dicaritakeun da eta mah geus pangalaman Mang Ade ke beda ieu mah nya sok kumaha ayeuna rasana gitu si tembang sunat tos kadokapan PIN kumaha tanggapan Mang Ade jujur gitunya abis selaku anu dipercantenkeun ku nya bunga gitu abis teh beres tuang kamari teh nya keur mawareg gitu beres tuang gawe amang ieu nomor PIN terus dongkap jarum ke piring itu dah kan ari awi mah titajong da dapat ciwa aya kada kita titajong pikir kagetihan tuh ya duh tah tuh getihan tapi hate teh getihan alhamdulillah lagi hate teh getihan alhamdulillah ai didinya getihan teu ngucur ka dieu berak bahaya nya intina mah Mang Ade bunga hoge bunga kacida nya Bang nya Mang Egi ge sami abi ngahaturkeun nuhun pisan nya pertemuan singkat di Payun tah nuju parantos buka bersamanya abi sharing sareng Mang Egi pertama buka bersamanya bulan puasa kamu teh ninggal si YouTube tembang sunat abi teh ayeuna alhamdulillah nya tos kengeng PIN di Google terus aya iklanan oge tembang sunat ayeuna nya terus aya iklanan gitu barayanya sejak ayeuna abi bade ngabewarakeun abi di dieu teh ya alhamdulillah tos kata PIN gitunya tah ayeuna mah berarti ka Payuna urang bangun deui meureunnya urang ada mah konten-konten ieu teh teu nepikeun untuk Google AdSense teh teu nepikeun di dieu geus jeleg lain pajangan unggul terus bikin di konten gitu ya mohon bikin di konten aya hadiah deui di Google aya deui gitu tah gitunya balai tembang Sunda
panginten tos dibuka ku abi tos di unboxingnya unboxing mudah-mudahan cing sampai semangat deui tah ayeuna mah hatur nuhun pisan ya abi ka Mang Ade terutama abi ka Mang Ade sami-sami begadangnya nuhun bela pasar ge kasangan wae nah itu ya intina mah abi ngahaturkeun nuhun ka Mang Ade ka Mang Egi oge haturkeun nuhun pisannya mudah-mudahan kasayan anjeunna tenepi Mang Ade sareng Mang Egi sing ditampi kudu langkung sae lah intinya mudah-mudahan lah abi titip kanggo kabaraya-baraya khususnya di YouTube-nya sing sararehat support terasnya channel ieu mudah-mudahan channel ieu teh tiasa booming langsung booming can subscribe lah nya channel ieu tah tembang Sunda channel di dieu ke aya Magi anu YouTube aya naon namina Egi Sundanis tah ieu mah Sunda pisan tembang Sunda tembang Sunda Mang Ade gaduh YouTube teu gaduh naon namina channelna ada rock tapi sudah tidak rock ya sudah tidak rock bukan apa subscribe-nya abi ada YouTube tuh kan iya ieu mah sanis mbak nu ieu mah nu salarea ieu mah salarea abi gaduh ketang aya tapi mah bisi kanyehoan ku si dia kita diintip lah nah gitu pada tembang Sunda hatur nuhun pisan parantos stay tune parantos nonton parantos nyakseni abi riungan mah pokona mah ieu mah obrolan santainya mudah-mudahan abi sanes waktos Mang Egi Mang Ade tiasa patepang deui abi nyarios hurip Sunda sampurasun duaan barengnya siap hurip Sunda sampurasun